Opat wangunan kaasup hiji warung sembako di Jalan Raya Puncak Simpang Cibureum Cianjur kahuruan tepi ka tumpurna. Ekor jiwa kitu deui anu tatu dinaeta kejadian tapi kerugian di erong tepi ka mangratus 100 juta rupiah. Kawas kio video amatir warga nu nembongkeun kahuruan di Jalan Cipanas Puncak Simpang Cibereum Cianjur poe Kemis berang. Pikeun maruman seuneu tilu unit kendaraan ti pemadam kebakaran dikeprakeun. Sangkan teu mapai ka imah sejenna petugas jeung warga ti hot-hot maruman seuneu anu ngabebela. Cik petugas pemadam kebakaran dumasar kana keterangan para saksi seuneu di erong mapai tina durukan runtah di bibir imah warga. Kusabab angin kawilang gede seuneu gancang mapaina ka imah sejen tapi kaopat imah ka asup warung sembako tumpur kahuruan. Alhamdulillah kita berbarengan dari unit pos 3 Cipanas kita sudah sampai TKP. Kita pos 1 menurunkan 1 unit dan pos 3 Cipanas 2 unit. Satu tas saja pamusungan anak petugas bisa maruman seuneu anu ngabebela. Taya korban jiwa kitu deui anu tatu dina eta musibah teh, tapi karugian di erong tepi ka mangratus-ratus juta rupiah. Petugas ngageuing ka masyarakat sangkan teu sagawaya ngadurukan runtah jeung eurih lantaran bisa ngabahayakeun samalah bisa ngaduruk imah warga di sabudeureunana. Heri Setiawan, Bandung TV.